majaz min itlaqil juz wa iradatil tu. Yang dimaksud itu siro domir anta anak mukhatab ghair muayyan. Dimaksud mah secara universal yang diucapkan nama domir anta, tapi ini dimaksud mah antum. Ana nisbata tasisi ing satu hune nganisbataken nang tuaken lil irodati kadowe sifat irodah wal ibrozi lan ngazuhiraken wal ijadi lan ngonoaken lil kudrati kadowe sifat kudrat iku majazun majaz wal mukhassisulan utawi kang nangtuaken hakikat ing dalem hakikat hakikatan ing dalem hakikat iku huwa lan utawi ya mukhassis iku Allah Ta'ala bi iradatihi kalawan iradahe Allah wal mubrizulan utawi ngazohirakan wal mujidulan kang ngonoaken hakikatan ing dalam hakikat iku huwa utawi ya mujid iku Allah Ta'ala bi kudratihi kalawan sifat kudrate Allah Faqaulul amati maka utawi ucapane wong kang goblok iku al kudratu diharap ya kabar al kudratu utawi kudrat iku tak mulu bakal migawe ieu kudrat bipulani kaza kalawan kipulane mangkono iku in aroda tak khobar tina lapad faqaulul amal iku in aroda lamun ngarepaken sapa alqailu wong kang ngandika anal fa'la satuhune ngadama ing satuhune ngadama lil kudrati kadowe kudrat iku hakikatan iku hakikatun hakikat obar ana aulaha tawa kadowe sifat kudrat walizati lan kadowe zat kaparo maka kupur itu si qail wal iyazulan utawi jaluk pangraksa iku billahi ta'ala kalawan Allah Ta'ala bal fa'lu balik ta utawi pada melan iku li zatihi kadewe zate Allah Ta'ala bi kudratihi kalawan kudrate Allah Ta'ala. Masih berbicara tentang sifat irodah dan sifat kudrat. Antara sifat irodah dan sifat kudrat itu termasuk ke dalam sifat ma'ani yang jumlahnya ada 7: kudrat, irodah, ilmu, hayat, sama basor, kalam.
Sifat kudrat, sifat irodah, kedua-duanya mempunyai ta'aluk. Makna irodah itu adalah Allah Maha Perencana. Dari mulai qobdoh awal hingga qobdoh salis, itu yang berperan aktif itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan makhluk yang ada di bumi itu sudah disetting, direncanakan oleh Allah yang mempunyai sifat irodah. Kemudian setelah Allah merencanakan, maka rencana tersebut dilaksanakan dengan baik. Ketika rencana tersebut sudah terjadi, itu namanya kudrat. Dari mulai soluhi kodim berubah menjadi tanjiji hadis. Ta'aluk soluhi kodim tanjiji hadis. Sasaran kudrat dan iroda itu terhadap barang mungkin, bukan wajibat, bukan mustahilat, tapi jaizat ataupun mungkinat. Bahkan hatta annal khotoroti allati tuhtaru ala qalbi syahsi mahsusatun dirodati. Annal khotoroti harusnya dibaca nasab, tapi nasabna ku kasroh ieu mah. Sababna naon? Sabab kalimana jama muannas salim. Jama muannas salim ketika nasab jadi nasabna ku kasroh. Kumaha cek alfiahna? Wa ma bita wa alifin cirina alif sareng ta majumi abi alifin watain majida. Kumaha cek alfiahna? Alamatut ta'nisi ta'un wa alif wa fi as min qaddaru takal kat. Bahkan segala sesuatu yang tercantum dalam jiwa tidak diucapkan dengan lisan itu sudah dalam settingan Allah Subhanahu wa ta'ala, sudah direncanakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Semua yang kita lakukan di dunia ini tidak akan terlepas dari irodahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya istilah tauhid itu tidak ada yang namanya kebetulan. Kalau misalkan kebetulan berarti ada sesuatu yang keluar dari afalnya Allah, ada yang keluar dari irodahnya Allah misalnya. Saur musonif wa'lam, ketahuilah oleh kalian semua annan nisbat tatahsisi lil iradati wal ijrob wal ibroz, bahwa sesungguhnya ketika seseorang menisbatkan menentukan sesuatu terhadap sifat iradah dan dibuktikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala oleh sifat kudrat, hati-hati, harus paham. Jadi menisbatkan dan menentukan sifat iradah bukan oleh Allah, atau menisbatkan, mengijadkan, mengibrojkan sesuatu perkara oleh sifat kudrat bukan oleh Allah, maka itu termasuk bahasa majaz. Ketika orang misalkan Allah Subhanahu wa ta'ala geus ngairodahkeun, tapi orang ngomong gitu teh ieu mah geus diirodahkeun ku sifat irodahna Allah. Tah bahasa kitu teh bahasa majaz.
min itlaqil lazim wa iradatil malzum. Nu diucapkeun nama sifat iradah lain berarti orang mangaran kana iradahna tapi nu dimaksud Allah seperti kieu eta mah geus geus aya teh dituna tina sifat iradahna Allah. Henteu langsung ka Allah kana sifat iradah heula eta ge teu kuna naon ngan bahasana bahasa majaz. Karena hakikatna anu nangtukeun mah nyaeta zat Allah anu ngabogaan sifat iroda jeung anu ngaijadkeun kana sesuatu perkara eta zat Allah anu ngabogaan sifat kudrat wal mukhasisu haqiqatan anu nangtukeun mah Allah hakikatna wal mubrizu wal mujidu haqiqatan huwa Allah anu ngaijadkeun anu ngaibrozkeun kana sesuatu perkara eta hakikatna Allah Subhanahu wa ta'ala lain ku sifat kudrat tapi ku Allah nu ngagaduhan sifat kudrat. Hati-hati eta. Makana di dia dijelaskeun faqaulul amati ada statement orang yang bodoh mengatakan al qudratu taf'alu bi fulani kaza. Ari kudrat eta geus migawe kaki pulan karena sesuatu perkara. Seperti orang ayeuna bisa macul, bisa mawa motor eta teh lain ku Allah tapi kudratna Allah. Hati-hati. Alhamdulillah orang yang sok ngomong alhamdulillah atas kudratnya Allah. Jadi henteu langsung ka Allah tapi ku kudratna Allah jiga-jiga antara kudrat jeung Allah teh berlainan. Awas tah. Alhamdulillah dengan iradahnya Allah. Alhamdulillah dengan iradahnya Allah. Eta teh cek sebahagian ulama apabila eta jalma ngomong kitu in aroda al qail annal fa'la lil qudrati haqiqatan kafaro. Kalau misalkan seseorang mengatakan bahwa ini terjadi atas kudratnya Allah, tapi yang dimaksud ucapan tersebut memang hakikatnya kudrat, tidak ada urusan dengan Allah, maka eta jama hukumna kufur. Bahayanya. Jadi ucapan jalma bodoh teh kitu, yen sifat kudrat eta ngadamel kaki jahit jalma anu ganteng misalkan. Eta lamun tujuan ngomong kitu boga i'tikad anu ngadamel ganteng teh, anu ngadamel ganteng ki jahit teh kudrat secara hakikatna kudrat lain ku Allah, maka eta hukumna jalma jadi kufur. Mang Wahid meni ganteng misalkan fitnah teh asli ya mah Mang Wahid meni ganteng tapi ngomong ganteng nate make itikad ku kudrat lain ku zat Allah berarti lamun kitu mah hukumna kufur. Nah, kumaha lamun kieu awali zati kapan misalkan ngomong nate Mang Wahid bisa ganteng teh ku kudrat Allah ongkoh ku Allah ongkoh kumaha eta kafaro sarua. Jadi babarengan antara kudrat jeung Allah ngadamel ganteng kaki Wahid. Eta ge sarua kafaro maka hukumna kufur. Anu bagus kumaha? Nu bagus mah bal fa'lu li zatihi ta'ala bi kudrati. Tapi Mang Wahid bisa ganteng teh ku Allah Subhanahu wa taala anu ngagaduhan sifat kudrat. Awas ta. Jadi tauhid itu salah sedikit kufur. Salah sedikit kufur, kalau tidak kufur fasik. Itu tauhid. Atas irodah. Jadi ente langsung ke Allah. Awas hati-hati. Harusnya Allah Subhanahu wa taala menjadikan sesuatu yang ada di bumi bisa seperti ini itu oleh Allah Subhanahu wa taala yang mempunyai sifat kudrat.
Itu tah. Jadi ketika diijadkeun, diidamkeun ku Allah, lain ku sifat kudrat, tapi ku Allah nu ngagaduhan sifat kudrat. Hati-hati tah. Mang Maul jolen. Nah, eta teh naon? Eta di dituna geus aya di setting ku Allah Subhanahu wa taala. Ti qobdoh awal, ta'aluk soluhi kodim. Geus ditentukeun qobdoh awal bahwa Mang Maul teh bakal jolen. Cager can Mang Maul. Cager. Alhamdulillah. Ya hikmahna halus, aya hikmahna insyaallah. Jolet na motor ngapung. Eta geus aya titik lerepan sit geus aya takdirna. Cek Allah teh direncanakeun jam sakieu poe ieu bakal cilakdur. Ketika celaka tersebut terjadi, maka berubah ta'aluk soluhi qadim menjadi ta'aluk tanjiji hadis misderna. Berarti kalau seperti itu segala sesuatu yang terjadi di muka bumi itu tidak akan terlepas dari kudrat dan iradahnya Allah Subhanahu wa taala seluruhnya. Makanya sasaran kudrat dan iradah itu terhadap barang mungkin, bukan wajibat, bukan mustahilat. Kalau wajibat berarti kudratnya Allah, iradahnya Allah, ada suatu kewajiban bagi kita. Satu aggregate Allah tidak bisa ditekan. Wajib Allah kudu kieu teu bisa kitu. Nu masantren wajib kudu kieu teu bisa kitu. Lain jalan wajib. Nu kuliah kudu jadi dosen, lain jalan wajib. Walaupun Allah Subhanahu wa taala mampu, tapi bukan suatu keharusan bagi Allah untuk menjadikan itu sebuah kewajiban bagi Allah. Nah, paham teu? Sabab kudrat jeung iradah Allah, kudratna Allah sasarana lain karena barang wajibat, lain karena mustahilat, tapi karena jaizat. Paham? Nah, nu wajibna kumaha? Nu wajib mah ngalap ilmu. Adapun jadi kiai jeung teu mah eta lain urusan urang. Wajibna mah ibadah. Teu wajib masalan kudu jadi kiai, teu wajib S2 kudu jadi beunghar. Sekolah S2, kuliah S2, kudu jadi dosen teu wajib. Lain jalan wajib, lain jalan wajib. Nah, lain jalan wajib tapi mungkin, barang mungkin. Itu wajib akal, berarti hubunganna jeung wajib akal. Wajib cek akal Allah Subhanahu wa taala kasifatan ku sifat kudrat. Teu kaharti ku akal lamun Allah teu kasifatan ku sifat kudrat. Malaya tasawwaru fil akli adamuhu. Sesuatu yang tidak tergambar oleh akal, tidak dimengerti oleh akal, manakala sesuatu tersebut adam, tidak ada. Berarti pahamnya akal itu perkara wajib wujud. Berarti wajib Allah kasifatan ku sifat wujud. Paham? Talukna ijad jeung idam sasaranana karena barang mungkin. Lamun iroda talukna karena taluk tahsis sarua sasarana karena mungkinat. Kan sebagian ulama mengatakan aya anu soluhi qadim, aya anu tanjiji hadis. Anu soluhi qadim masih iroda Allah qabdoh awal geus disetting ku Allah. Nah, anu terjadi di muka bumi geus disetting ku Allah. Makana orang teu meunang khawatir teh kitu. Jadi bahasa Ibnu Athaillah itu apa? Arih nafsaka minat tadbiri pamakoma bihi goiruka angka latakum bihi linafsika. Kata si Ibnu Athaillah, istirahatkan pikiranmu, istirahatkan badanmu dari mengurusi kebutuhan duniamu. Kenapa? Pamakoma bihi goiruka angka latakum bihi linafsika. Sebab segala sesuatu yang sudah dijamin oleh Allah
untukmu oleh selainmu, yaitu Allah. Maka latakum biili nafsika, maka kamu jangan ikut memikirkannya. Artinya jangan sampai pusing-pusing dengan hal-hal yang sifatnya duniawi. Sebab naon? Sebab urusan dunia itu sudah diberikan jatah oleh Allah. Urusan rezeki itu sudah diberi jatah oleh Tuhan. Apa yang harus kita khawatirkan? Betul tidak? Itulah orang yang cerdas. Tapi yang harus kita khawatirkan itu kelalaian kita terhadap apa yang diwajibkan oleh Tuhan kepada kita, tapi kita teledor dalam melakukan. Bahaya ya. Watak siru kapi matuliba mingka dalilun alantimasil basiroti mingka. Ciri bahwa mata hati orang teh basiroh teh lemah, rabun. Kunaon sababna? Sesuatu yang diwajibkan oleh Tuhan kita santuy kan? Betul tidak? Sementara sesuatu yang dijamin Tuhan kita kejar sehingga lupa akan akhirat. Paham? Tuh. Karena apa? Karena yakin segala sesuatu yang di bumi ini sudah dijamin oleh Tuhan, sudah disetting kulum fi kitabim mubin. Sudah ada tulisannya di alam takdir, qobdoh awal, kulum, semua. Arti semua itu barang mungkin selain daripada Allah. Menurut ilmu mantik, kulnya itu kul jame bukan kul majmu. Ya. Jadi santuy wae nya. Teng sieun besok teu bisa makan teng sieun. Berarti iman masih lemah. Yakin, ketika keyakinan tertancap dalam jiwa, maka seluruh makhluk yang ada di alam dunia akan tunduk kepada kita. Ketika yakin tertancap terpatri dalam jiwa. Nah, lamun geus yakin gitu, orang teu khawatir dalam kehidupan dunia, tapi anu ditinggali teh naon? Akhirat. Oh. Terkadang kita suka lupa terhadap urusan akhirat karena memikirkan dunia. Akhirat yang belum ada jaminan kita kejar, kita santuikan, kita abaikan, sementara urusan rezeki kita kejar. Salah besar. Berbalik dari urusan dunia, maka dunia akan mengikuti kita. Paham? Seperti itu. Oh. Jadi susunanana tina ilmu irodah jeung kudrot. Sebelum irodah kita punya ilmu dulu. Setelah punya ilmu baru irodah, setelah irodah baru kudrot. Tapi Allah Subhanahu wa taala itu tidak ilmu dulu baru irodah baru kudrot, tidak. Itu logika kita bagaimana supaya ini semua dimengerti oleh logika. Bahwa sebelum Allah menciptakan dunia ini punya ilmu dulu, baru merencanakan akan seperti ini. Programmer, raker, lamun bahasa orang rapat kerja, lamun dina organisasi. Setelah raker, setelah di set plan, baru dilakukan kudrot. Tapi Allah mah teu kitu, teu nyusun kitu lah teu. Ilmu lah, karak irodah, karak kudrot teu. Tapi mah supaya orang paham. Contoh ayeuna urang boga ilmu ye, ilmu rek nyieun mobil, geus sakola ye teknik, nyieun kapal. Begitu boga ilmu rek ngarencanakeun hareup nyieun kapal. Ketika rencana tersebut di set plan kemudian dilakukan, maka dilakukan tersebut itu namanya kudrot. Nah, Allah Subhanahu wa taala menciptakan dunia, sebelumnya diirodahkan dulu, di set plan semua, diprogram dulu dunia tersebut akan seperti ini, akan seperti ini. Ketika Allah menciptakan dan isinya segala sesuatu yang bergerak di muka bumi ini itu adalah atas set plan-nya Tuhan. Setelah itu terjadi di muka bumi ini di set plan, bergerak sesuai set plan Tuhan, maka itu dinamakan kudrot, dinamakan dengan ta'aluk tanjiji hadis qobdoh kadua. Sementara selanjut itu, sementara qobdoh kahiji tadi set plan, qobdoh kadua melakukan, qobdoh katilu setelah orang maut, nah, maka bakal dibangkitkeun deui di alam ba'as, hidup kembali tanpa ada batas. Itu dinamakan dengan qobdoh salis. Nah, tah urang ayeuna bisa gerak ieu, bisa ngomong kieu, ieu lain ku kudrotna Allah, tapi ku Allah nu ngagaduhan sifat
kudrot. Ketika orang ngomong ayeuna aku kudrot kungkul kudrot saja maka eta jalma kafir hukumna. Pahamnya? Atau kuduana ngamaksud i'tikad teh ku kudrot Allah, ku kudrot ongko, ku Allah ongko, duanana maka eta ge sarua kufur. Cek ulama ahli tauhid, jumhur ulama tauhid konsensus. Makanya kumaha anu bagus. Alhamdulillah kita semua bisa berkumpul atas Allah Subhanahu wa taala yang mempunyai sifat kudrat dan sifat iradah. Paham teh? Supaya naon? Supaya teh kaasupkeun kana jalma anu kufur pendapat Imam Asy'ari jeung jumhur ulama. Jeung berbicara tentang iradah berarti teu aya sesuatu perkara anu kebetulan. Urang ulin ka Palabuhan, ulin ka Pameran, kabeneran papanggih jeung Pak Jokowi. Nah, misalkeun papanggih jeung mantan, misalkeun kabeneran kan? Eta teh lain kabeneran. Tapi memang ku Allah geus diirodahkeun. Yo. Beda deui cek ilmu mantek bahasa hakim. Nanti muqaddimah kul, muqaddimah sugro, muqaddimah kubro bagus. Tapi natijahna hakim eta bisa jadi kebetulan, tapi kebetulan dalam ilmu mantek. Beda deui jeung kebetulan ilmu tauhid. Gitu. Pan tauhid itu tidak ada yang namanya kebetulan. Berarti semua sudah diirodahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua sudah diirodahkan oleh Allah yang mempunyai sifat iradah. Paham teh baredak? Insya Allah. Jadi nu bagus nama lain ku kudrot, lain ku iradah, tapi ku Allah nu ngagaduhan sifat iradah. Ku Allah nu ngagaduhan sifat kudrot. Paham? Lamun orang i'tikadna hanya ku sifat kudrot saja, maka eta jalma kufur. Atawa bebarengan ku kudrot ongko, ku zat Allah ongko, eta ge sarua kafaro, maka hukumna kufur. Tapi nu bagus kumaha? Ku Allah nu ngagaduhan sifat kudrot. Orang bisa malik, bisa usik, bisa cicing ku Allah nu ngagaduhan sifat kudrot. Lain ku kudrot hungkul. Awas. Bisi terjadi sari. Aya sesuatu perkara nu kaluar tina kudrot Allah. Paham? Nah, tinggal ke as-sifatut tasiatul wajibatul lahu ta'ala al-ilmu wallahu alam bisawab. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna ladzi yanfa'una rabbi faqina wa faqiyalana wa qurbatilana fi dinina tawassalna bi ta'alumin tawassalna bi ta'alimin atarzuqana al-asya wa atarzuqana mana subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya ya rabbi bil mustafa